Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napangkeun, nami abdi anu mere hijrah kelas 12 46. Dina kesempatan ieu teh abdi bade ngelakukan lagu Manuk Dadali ti Jawa Barat. Oke, semuanya selamat menyaksikan. Lesat ngapung luhur jauh di awang. Rejeng pamatuk ngeluk ngapak mega bari hiberna tarik nyuruk saha anu bisa nyusul kana tandangna kandang jeung pertentang taya banding ngananna ipi ka gemir ipi ka serap ku sasama taya karempan kasieun heber wawanna manuk dadali manuk panggagana sakti Indonesia jaya manuk dadali bangka koncarana resep ngahiji rukun sakabena hirup sauyunan tara pahiri-hiri silipikanya teinggis pelapati manuk dadali ngandung silokasi natria kersakuna bangsa di negara Indonesia. Dadali manuk panggagana perlambang sakti Indonesia jaya manuk dadali bangka koncarana resep ngahiji rukun sakabena hirup sauyunan tara pahiri-hiri silipikanya teinggis pelapati manuk dadali ngandung silokasi natria kersaku sekian, terima kasih.